Rokok mah. Ngempret. Nah, kudu nginjem aing ieu si Toto. Ah, geula. Tok. Euy, saya tak. Kadieu asup asup asup. Tumben maneh ulin ka dieu aya naon? Ka dieu teh hayang udud ngan euweuh korekna. Sugan we atuh, jang Toto boga eta korekna. Berarti benernya. Tadi ini kenyudan bujur ya teh. Berarti aya milik ayeuna teh. Urukeun mana korekna pan ieu milik korek teh ieu. Ya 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 ya. Ya ya lama ya. Si euy, Magnum euy. Ah, ieu malin Magnum gini kan. Nah, naon nyungcung ki bako anjir. Heula nya erek ulin ka Wasaboy, bukan wae di imah. Ah, gajuk ek ulin mah. Oh iya nuhun we nya meskipun ieu uduna bako gitu. Boy. Ya. Euy, saya tak nasabah lain. Ah, rek asup we. Dia asa cerita asup tadi ge. Geus. Oh, mamane wawanian asup ka dieu ih. Masuk kayak dulu. Sibuk teh maneh? Orang mah teu sibuk. Urang mah kieu we digadegeun ngeluk ngorek guling. Maneh naon ka dieu teh, ha? Perlu naon? Aku nama hayang udud. Sekalian we nginjem korek ka dieu gitu. Aya henteu? Oh, nginjem koreknya. Aya korek mah tenang atuh. Heula. Nah, ayo tah. Kan bau bau eta we teh ya. Mana rokona? Ka dieu teh ngadon nginjem korek hungkul. Urang teh. Kan aya ieu. Mana? Saha ieu teh? Eh, nu abi. Oh, kitu nya. Dinya mah mau modal korek. Naonan? Atuh kesakan tenan we nya ieu ngarokok. Gaya tuh gaya gaya. Eger ya. Dia teh bermain teh ngadon ngabako nya ngebalangsakeun gitu nya aduh. Agak juga balik malah. Nah, lumayan ngabarasak lagi. Nu kieu. Ah, cobaan ah.